Aduh, Bu nya tuh nih geus jararemet kieu lah. Heeh, atuh da kena pelak. Heeh. Anu berarti ya. Heeh. Ti isuk-isuk teh nararaon atuh damelna. Ya, biasa we meureun ieu mentepan bulu panon. Oh, atuh alah cule ieu kapol maka aduh. Ieu teh kapol super, Ibu. Heeh. Lebay ah bae bersihannya ku ibu. Heeh, ah keun we ku abi we ieu mah. Oh, tuh bersihan. Kurang bersihan. Tuh lebar ah. Sugan we mulang tarima. Oh, atuh siapa yang menanam dia yang menuai. Tah. Bener, Bu lah. Tuh. Kapol Ibu Ros, aduh ini seueur. Kapol Ibu Ros mah aduh pala cau. Seueur Ibu Ros mah sok ke arameng ka dieu lah. Ararameng beli hoyong pala. Beli hoyong cau. Heeh. Tuh, Tah ini teh kudu tepi ka bersih. Geulis atuh. Tuh ah. Aya sakedap deui ge, Bu, ieu naon teh namina teh? Berbuah. Berbuah. Tuh geus mararentul, Bu. Marentul. Mararentul aduh. Mantap. Tinggal ieu, Bu, naon teh teh? Digemuk di naon? Rek dipupuk. Pupuk. Bersihan lah. Pupuk naon nu sae ieu kanggo ieu? Ya, Heeh. kotoran kotoran domba ge bagus. Oh, nu kieu mah. Heeh, ku orea Tuh ieu bagus. teu bangga. Ku orea bagus. Nya cenah. Bade ku berak ieu, berak kambing wios cenah ieu mah. Bade ku orea cenah wios. Bagus. Leuwih ieu leuwih sae. Tuh. Kieu we ti anjing-anjing mah abi mah sareng Ibu Ros. Tepi ka ieu abi teh teh uih teh magrib. Aduh da resep atuh kumaha geuning tos di kebon mah. Senangnya hate teh. Senang. Aduh, jauh dari ieu. Senang. Dari kebisingan. Heeh, jauh dari kebisingan ieu. Hati senang walaupun tak punya uang. Tah ieu teh Bu tiasa keneh ieu teh. Naonna? Lamun dijantenkeun bibit. Nya koma atuh bisa. Oh, ieu teh lamun ieu di ieu we. Sina banyak Tokel. heula. Kan ibu mah ieu dalam rangka ini lagi apa? Penyemaian bibit supaya banyak. Aduh. Ternak. Ya, euy. Beak videona teh. Sia belum teh. Alah, kudu dihapus ieu mah saware. Eh, nu garelo. Heeh. Garelo sia.